ya awewe anu dagang jujur deui bisa hiber ka Mekah urang Mesir bahkan nyeungseurikeun ka jelema-jelema anu sejen loba nu ngalamar tapi nyanana tetep embung bae tapi kapanggih di Mekah jeung hiji lalaki nu tadina ngalamar akhirna ditolak ku eta awewe barang datang ke Mekah diterima lantaran naon horenganan si lalaki ieu pedagang nu jujur lain alhamdulillah batur asa kanyana bae heran aing mah ya Rasulullah salamun alaik jelema masyaallah kunaon bager-bager teh kabageranana fakir miskin disantuni yatim piatu komo nu geulis mah berean kunyan musola dibangun masjid terus dibangun budak anu susah diberean kabelah dieuna bager pohara jasa satahun 2 tahun geus eueuh tanding kabageranana datang ka jelema ge ngararomong hebat amat eta sih ku kabageranana pohara amat 5 tahun 7 tahun makin menjadi-jadi bageurna diajakan mabok embung diajakan judi embung diajakan nongkrong di warjok embung ieu mah bager teh bager bae peuting hudang bae malah lain mata ieu nu hudang ge mata ieu hudang anu unggut-unggutan lain hulu ieu doang bulu luhur handap unggut-unggutan hebat lo Masya Allah wara teliti punya teliti ieu naon sih jadi bager kieu ye jadi hebat kieu aya naon horenganan kakurung ku Haji Mabrur jadi Haji Mabrur mah nyanana ge teu karasa bahwa nyana teh ieu didorong ku kamabruran embung ngalaksanakeun maksiat teh jadi lamun haji geus mabrur mah kos kitu bae dititah maksiat teh embung aya deui ki haji beuh ki haji dagang oplos bae aju bohong bae utang teu dibayar bae ngariung ngayang berkat bae kajelema galak bae mun nginjem mobil bebejana kempes teh kempes beneran gitu ieu mardud ieu tah nu kos kitu mardud aya tah haji kos kitu kuring aya jelemana mardud eta jadi mabrur jeung mardud teh bisa dijieun-jieun jadi jangan nu ngadorong kamar dudan teh ngadorong kamabruran ngadorong teu karasa jelemana takos itu jadi mardud teh ngedorong bae supaya mardud mabrur gitu ge teu bisa tahan kajen teuing dicaritaan alhajul mabrur laisa lahu jazaun ilal jannah tetep bae teu bisa kadorong ku mabrur emang mardud mah mardud bae kitu kene nu mabrur kajen teuing dipaksa ge ti tamardud tumbung bae kitulah kamabruran jeung kamardudan teh seperti kos kitu jadi ngadorong ka jelema nu mabrur bisa ngajagaan mardud kitu kan nah lamun urang carita tentang mardud tentang mabrur geus sering kuari mah urang carita ibadah teh nu paling hebat naon sebenarnya ibadah nu paling hebat teh ternyata ibadah anu gede jasa gangguanana sebab ibadah nu gede jasa gangguanana eta teh sarua jeung perang jadi berarti mana nu leuwih gede gangguanana didinyalah nyana bisa jihad fisabilillah teliti punya teliti ternyata horenganan nu gede ganjaranana nama pedagang. Oh bener.
gede jajaran. Hebat pedagang. Lain lalagaan bener. Pedagang teh nomor hiji nu mentak moal aya moal pati-pati dagang dijadikeun nomor hiji lamun teu dipilih ku Gusti Allah. Buktina Kangjeng Nabi urang lain tani dagang. Tuh, alhamdulillah teh heula bae. Ba'du sahabat ditaros. Bagusan mana at-tajirus saduq? Pedagang anu bener, anu jujur, jeung anu mutafarrig lil ibadah, juntrung ibadah. Coba maningan mana jeung hebat mana jeung nu leuwih dipake karesep ku ente ka sahabat nu mana? Apakah tajirus saduq am huwa al mutafarrig lil ibadah? Pedagang anu bener atawa anu ibadah bae, makahan ngaji di masjid bae, di majlis bae, dibandingkeun jeung pedagang nu bener ieu moal tepan nu mana? Jawabanana sahabat at-tajirus saduq ahabbu ilayya. Pedagang anu bener, anu jujur eta nu paling dipake karesep ku kaula. Masya Allah. Memantak alhamdulillah hadeuna ge Haji Pendi pedagang. Iya dipake karesep ya ini. Pohara ieu. Ngan di dinya ge at-tajirus saduq, pedagang nu banget bener, make banget. Banget bener. Nu pohara benerna. Ditanya naon sebabna ieu pedagang anu bener teh dipake karesep? Oh, lantaran jurigna datangna loba jasa. Yati syaiton fi tariqil mikyal wa fi tariqil mizan wa fi tariqil masahah wa fi tariqil ahdi wa fi tariqil ito wa fi tariq datang setan ka pedagang mah. Di mana ye? Hiji dina nimbang, setan dirinya joget. Joget setan. Dina ngitung, setan geus kikian bae. Kurangan. Kurangan. Hayu. Biasana mengaji aya lepitan karung teh jumlahna sabaraha teh? Sabal teh segitu teh. Biasa 100. Nah, setan bisik. Kurangan hiji. Jadi lamun satrek teh satrek puso sabaraha teh? 50.000. Nah, jadi lamun sabal dikurangan hiji kurangna sabaraha? Tuh, nyahoan jasa 2.500 cenah. Atuh berarti coba pinter jasa. Ya Allah, paingan Haji Agus bungeun babaturan jeung nyana. Atuh iya. Yati setan fitarikil mizan tapi tarikil mikyal nimbang karung mah tadi timbang kan ente nya nama cuma dihitung doang kurang-kurangna gitu eta lamun kanyahoan kurang ditu kan telepon tah engke kumaha tah jawabanana ini ada kekurangan 2.000 gimana teh oh di jalan itu mah kali ada yang nyolong blon itu logika teh ente mah faktor kesengajaan. Aduh parah ya parah ya makos ge dagang Masya Allah paling minim anak-anak kali tuh waduh hitungnya ngeberes anak-anak mohon maaf aja lah namanya juga karyawan udah jangan salahin saya ya udah tinggal hitung aja kekurangannya udah gitu baik palingnya kos gitu tah nu geus kos gitu eta. Masa dikurangan di jalan jadi tuna nah iya setan tah dina nimbang di warung letik bae warung letik geus datang we joget setan didinya sakilo kurangan saon
hayu kurangan lamun aya 10 kilo kan jadi 10 on. Jadi lamun aya 100 kilo berarti 100 on itu berapa kilo? Tuh, nyawan lancar. Maksudnya karena gitu-gitu lancar jasa tah. Ya Allah, emang batur jurig beren. Gusti Allah. Aduh, geus nu ngameteran. Komo teman tukang jengkol bisa jasa kan? Tukang jengkol di pasar kurang keur leutik pan sok neulekeun we. Bisa nama teh segitu. Ieu na leungeun aya. Hiji mah hiji, dua mah dua, tilu mah tilu, opat mah opat, lima mah loh. 12 loh. Si beneran tuh sudah ngitung. Coba aing mah meuli 100, hitung di imah tek datang ka aya 100 bae ge. Eta kurang eta 100 bangsa-bangsa 20 mah kurang. Bisa teh tukang jengkol. Ya Allah, hiji mah hiji, dua mah tilu mah tilu. Loh. Setan. Aduh, tapi tukang obat mah enggak ya Pak ya? Enggak ada ya, susah. Setan susahin, takut disuntik kali. Iya, susah. Oh, jujur ya nama. Jujur. Siapa disuntik setan? Masya Allah. Tuh. Iya. Oreganan pohara jasa. Nah, datang melalui hitungan, datang melalui timbangan, datang melalui meteran, datang melalui. Ah, kalau besi gimana Pak? Ada juga pengurangan. Aduh, Masya Allah. Iya pedagang, iya boro-boro pedagang gede. Pedagang letik bae pedagang letik kudu bae ngurangan. Tukang beas ieu nu main. Bisaan jasa eta. Masyaallah ngaletrenana set, satu, ret, dua. Ieu gorengan ieu bisaan ieu. Eta nu kayuna teh nu kitu maranti kayu teh naon ngaranna eta? Heh kerokanana, kerokan ieu mah main bae. Teh bisa tukang beas. Kula sok ndalegeun bae. Ieu pan. Sampai ieu na kitu. Bisa eta. Nya ku cepet jadi teu kanyahoan. 10 liter seperapat mah geus aya. Bener kan? Mana di tukang beas? Ayo ngaku. Aduh ya Allah ya Rabbi. Guys tamah. Eta mau jelas-jelas kuari tukang gabah. Lamun nusok melian teh eta ka imah-imah almarhum abah teh pan sok ngajual gabah tah. Waduh, eta kalengna handapna ngendong. Heh kaleng ngendong, handapna ngendong. Masya Allah, ngendong biasa ka handap. Geus teu bisa dilempengkeun. Teu bisa nangtung da kaleng. Kudu dicekelan kieu ye. Lantaran ngendong ka handap. Giliran bae urang deuk meuli. Naik. Kaleng. Keluar kaleng naik. Masya Allah ngajengking. Masya Allah barang ditanya mang. Iya mamang tukang gabah orang mana? Orang pondok. Sial. Bener orang pondok ya. Kaleng, letter dimain-main gitu. Nemendak Kangjeng Nabi mual pati-pati ngomong at-tajirus saduk. Tajir pedagang nu bener leuwih utama tibatan jelema nu juntrung ibadah. Sebab ibadah mah di masjid sorangan bae teu ngarugikeun batur. Deuk salat mangga bae, deuk zikir mangga bae, deuk baca Quran mangga bae. Tinggal ngamainkeun ikhlas jeung henteu ikhlasna diri sorangan. Tapi pedagang mah ieu jihad fisabilillah. Torojol setan, lamun nyana lulus digoda ku setan, ieu nilena sarua jeung perang sabilillah. Lain alhamdulillah kitu henteu sih. Togol alhamdulillah. Pugu tadi ge beungeutna robah. Tah, iya yatih syaitan itarikil mizan. Namun orang nimbang hate kurangan asetik tapi orang teger ulah kajen kumaha dek rugi dek untung pokona mah sakilo bae berarti lulus ngameteran sameter bae lulus
eta lamun baheula asok meuli tadi Tangerang teh eta ngameteran lawon cepet jasa bisa seret meuli 5 meter aya 4 meter setengah kunaon bisa nama teh pedagang ya Allah ya Rabbi eueuh nu jujur ternyata Kangjeng Nabi nyaritakeun kos kitu teh ya horenganan eueuh nu jujur ai eueuh jasa mah meureun teu ngan 1000 hiji pedagang nu jujur wallahu alam ieu maksudna nu deukeut nah sarua jeung perangnya na nu mantek pedagang lamun jujur pangheulana ka sorga alhamdulillah malulu pangheulana ka sorga pedagang nu jujur ya Allah ya Rabbi sarua jeung al-ghaniyus syakir afdalu minal faqir sabir pohara eta jelema nu sugih bersyukur ka Gusti Allah leuwih utama tibatan jelema nu fakir nu sabar jelema fakir sabar ganjaranna gede jasa dibandingkeun jeung nu sugih bersyukur masih hebatan nu sugih sebab naon nu fakir sabar ngan nyana doang ai anu sugih bersyukur karasa ku kabehan ye ieu ge pedagang bener atuh pan ngeunaheun kabehan coba pedagang nu teu bener sia lain mah moal meuli deui karung ka Haji Pendi emang kunaon jadi kurangan jadi oplos kayak ku baledeg gitu mulai geus teu disumpahan geus disumpahan ku jelema waduh geus PBA-kan aya ge babaturan urang ngajual ka Haji Pendi ulah kunaon sok dihutang sok dibayar geus parah aduh Masya Allah pedagang anu jujur leuwih dipake karesep tibatan jelema nu juntrung ibadah kunaon eta lantaran hese jasa neangan pedagang nu jujur dibandingkeun kaheseanana ku ulama kos kumaha sih kaheseanana pedagang anu jujur eta hese jasa sakumaha hesena jadi pemerintah jadi khalifah jadi pemerintah nu jujur teh hese lain sekedar hese cek urang kedua mah huese di partai jujur tek ceuli di PKB jujur meuh ti dituna di P3 aya orang PKB mah di dieu P3 jujur eueuh ti dituna Golkar tuh ngomong Golkar waduh jujur partai mah pembual kabeh ge ieu bat lain cak ulama hesena neangan pedagang jujur sakumaha hesena di partai di pemerintah nu jujur huese ya Allah ya Rabbi atuh amun deuk aya nu jadi bupati janji pohara jasa pannya pokona mah asana enduk bangun teh enduk hebat negara barang geus bae kapilih bangun melempem bae lurah enduk dipilih ku urang lurah pohara jasa janji ieu janji itu barang geus bae biasa bae ih sugan teh lurah ieu keur carita lain cakula ieu nyampaikeun doang ye dipikir-pikir ja bener sugan di PKB mah henteu meureun henteu di PKB maksud di PKB mah ada beneran gitu seuri deui bangun teu percaya henteu wah ekstrim ya mah ya ekstrim ya mah waduh beres aduh duit yang konsolidasi pakai meuli ban mana ya Haji Ian teu beres duit yang konsolidasi pakai meuli ban Masya Allah eta kan geus dihitung bakal naik ya 10 juta yang konsolidasi 2 juta nu dibikeunan 8 juta ditilep punyana operasional eta kos kita eta mah di Amerika di dieu mah tuh waduh bener iya at-tajirus shadiq pedagang anu bener leuwih dipake karesep tibatan jelema nu juntrung ibadah lantaran naon ku hese-hesena sebab
nyana selalu perang. Menghadapi hitungan berarti perang. Menghadapi takran berarti perang. Menghadapi meteran berarti perang. Menghadapi memberi berarti perang. Menghadapi nyokot berarti perang. Ndek nyokot barang nyana perang. Ndek mere barang nyana perang. Terus-terusan teureun-eureun perang. Hatta ndek sodakoh bedek sodakoh diperhitungkeun make kalkulator. Tek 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 tek. Kalkulator. Waduh, hari ini enggak usah sodakoh dah. Aya aturan pos gitu. Tidak ada uang untuk sodakoh hari ini. Banyak sodakoh. Pedagang mah kos gitu jasa. Masya Allah. Hese jasa. Dek sodakoh teh pait. Hese. Ayo. Jihad fisabilillah. Orang lamun nyaritakeun jihad di Palestina, jihad di Suriah, jihad di Irak dan lain sebagainya, di Cina dan lain sebagainya. Enggak, padahal mah teu kudu jihad-jihad diri itu dagang ka jihad fisabilillah. Waduh, aya aturan pedagang masalah ki jeung pamajikan ribut. Ribut salaki jeung pamajikan. Duit teh masing-masing duitna. Duit salaki, duit pamajikan. Eta pun blon. Blon eta. Eta pedagang teh hampir blon kabeh. Usah itu tah. Masya Allah. Nah iyalah nu mantap Kangjeng Nabi nyaritakeun kos kitu lantaran hese. Ternyata dagang teh mulia lamun bisa jujur. Pangheulana ka sorga. Mudah-mudahan pedagang anu aya di Ledug khususna umumna di santero dibere jala lujur ku Gusti Allah. Nu geus manggeus supaya ditobatan, nu encan mah supaya mulai deui. Tobat maksudna. Tobat abeh dipake karido ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Urang lamun nyaritakeun kos kitu teh sebab pedagang jujur karasa ku kabehan. Didaroakeun ku tatangga-tatanggana mudah-mudahan mangaji pengen dipanjang umurna cak tatanggana. Emang kunaon gitu nya mah asal untung karasa ku kami kabehan tuh. Ngeunah kami mah teu dititah deui ge endek jadi satpam bae abeh mangaji pengen di aman. Ngeunah di satpaman teu kudu dititah deui. Aya jelema tulag-tulagan, "Hei, ka mana sia?" "Hah? Bangona mencurigakan, awas." "Emang situ siapa?" "Aing lain sasahana tetanggana aing mah. Kulantaran aing geus kabeuli jasa ku mangaji pengen di." "Geus awas sia indit ka ditu. Bila perlu neuk dicokot bagi dua jeung aing." Eta kos gitu ya Allah ya Rabbi. Nah iyalah urang salila hirup nu jadi pedagang nu tani anu itu berbagai aktivitas di kantor bisnis dan lain sebagainya. Ieu kabeh jang bekal ibadah niatna. Lamun urang niat jang bekal ibadah insyaallah sebab wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Salila hirup urang dititah ibadah, dagangna niatan ibadah, bisnisna niatan ibadah, tanina niatan ibadah, di kantor jadi guru niatan ibadah, PNS niatan ibadah, ujung-ujung nama nu mana ge urang kabehan bakal cara almarhumah balik ke negeri urang nu asli. Dimulaian ku alam barzah kebelah dituna alam mahsyar engke urang aya di alam akhirat nu ka sorga ngeunah di sorga nu ka neraka ngarasakeun nyerina siksa neraka. Nu mantap urang ngadoa ka Gusti Allah mudah-mudahan khususna almarhumah ibu Ismiati dihampura sakabeh dosana, dilegakeun di kuburanana, dicangkeun di kuburanana, diberekan nikmatan kubur ku Gusti Allah. Kitu keneh dulur-dulur urang nu geus maraot, bapak urang, guru urang, mudah-mudahan sarua dihampura ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Urang kabehan akhir hayat urang mudah-mudahan husnul khotimah. Ya. Lantaran kurang rada kurang sehat dicukupkan sakieu padahal mah aya dongeng pedagang jujur jeung dongeng pedagang mardud.
malah aya awewe anu dagang jujur deui bisa hiber ka Mekah urang Mesir bahkan nyengseurikeun ka jelema-jelema anu sejen loba nu ngalamar tapi nyanana tetep embung bae tapi kapanggih di Mekah jeung hiji lalaki nu tadina ngalamar akhirna ditolak ku eta awewe barang datang ke Mekah diterima lantaran naon horenganan si lalaki ieu pedagang nu jujur lain alhamdulillah batur asa kanyana bae heran aing mah Ya Rasulullah salamun alaikum